Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Nazzala 'alaikal kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injil min qablu hudan lin-nasi wa anzala al-furqan. Innal ladzina kafaru bi ayatillahi lahum 'adzabun syadid. Wallahu 'azizun dzul-intiqam. Innallaha la yakhfa 'alaihi syai'un fil ardi wa la fis samaa. Huwallazi yusawwirukum fil arham kaifa Bu Haji buat la ilaha illa huwal azizul hakim. Huwallazi anzala 'alaikal kitaba minhu ayatun ummul kitabi wa ukhra mutasyabihat. Ammal ladzina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a al-fitnati wa ibtigha'a ta'wilihi. Ustaz Doyong. Selamat datang Ustaz Doyong. Nang nói à? Dia innaka antal wahhab. Rabbana innaka jami'un nasi liyaumin la raiba fihi. Innallaha la yukhliful mi'ad. Shadaqallahul azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah acara yang selanjutnya yaitu tadi Islamnya yang akan dibawakan oleh guru kita sekalian. Waktu dan tempat Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kulli walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la syari'ata ba'dahu.
Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma arina al-haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Allahumma ihfadna wa a'simna min adh-dhunubi kaba'iriha wa sagha'iriha la siyama syirku bika wa uququl walidain wal kadibu wal kibru wal ujubu wal khiyanatu wa huluful wa'di wa adamul wafa'i bil ahdi wal ghaibatu wan namimatu wa zulmun nasi wa nisyan annal ilma wa dina lil amali bih la lil jadali wal mira'i bi rahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin. Puji serta syukur kita sama-sama panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah di pagi hari yang penuh berkah ini, di hari yang ke-20 di bulan Ramadan, mudah-mudahan kita terus diberikan kesehatan, panjang umur, sing barokah rezekina, ya, sing dipasihan kegiatan iman. Oke, tujuan tina dongkapna bulan Ramadan nyata nyetak kurang jadi jalmi anu takwa sing tercapai. Di tujuanna sing diraih atau napi dikeningkeun ku urang sadayana sehingga urang sadayana mungkin dina dinten lebaran predikat urang naik jadi al-muttaqun atau nabi ya la'allakum tattaqun supaya urang kalebet ka jalma anu takwa sadayana sing takwa kabihan sadayana. Artinya lamun urang geus jadi jalma takwa geus layak jadi ahli surga. Sebab surga teh uiddat lil muttaqin. Uiddat lil muttaqin. Disiapkeun surga teh kangge jalmi anu tarakwa. Jadi lamun hayang jadi ahli surga syarat mutlakna saparatosna urang iman ka Allah kudu jadi jalma anu takwa. Ya. Margi kitu mudah-mudahan sakali urang sadayana sing kalebet ka jalma anu takwa ka Allah Subhanahu wa taala. Salawat sinareng salam mugi terlimpah curahkeun ka junjungan urang sadaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kangjeng ka keluargina, para sahabatna, para tabi'in, tabi'at, orang sadaya selaku umatnya mudah-mudahan hanya dina syafaatna Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para kesepuhan, para asatid, para ulama, para asatid, para asatidah, bapak-bapak, ibu-ibu, terkabul para santri, santriawan sadayana bersami-sami hadir insyaallah memuliakan Allah Subhanahu wa taala. Baik, masyaallah. Cek. Alhamdulillah. Ya. Lamun ningali Al-Quran surat Al-Isra ayat ke-4 ya, surat Al-Isra ayat ke-4 tapi surat Bani Israil. Jadi Allah parantos ya saking Yahudi ini dari dulu oleh Allah diutus ya, para nabi dan para rasul itu diutus khusus untuk orang Yahudi. Jadi sebelum umat Islam
Ya, para nabi yang lain itu banyaknya diutus kepada orang Yahudi, Bani Israel, orang Israel. Sehingga saking banyaknya para nabi yang diutus kepada mereka, ketika Nabi Muhammad diutus di kalangan orang Arab, mereka tidak mau menerima dan tidak mau beriman kepada Nabi Muhammad. Karena nabinya lain di bangsa maranehana, ya, menyajenah ayah nabi di kalangan orang Arab nggak level. Namun tema coba bahasa ayeuna teu nggak level lah. Orang Arab umi maca kitu baracuseun, ya, umiyin maca kitu bisa orang jadi nabi. Salah. Habib datang. Habib. Ulang tahun anak jadi Habib mah. Ya. Nganyang wae kan udah belum. Can manggih-manggih. Sama. Alhamdulillah. Calik. Ya, sehingga Allah tahu betul orang Yahudi itu bakal membuat kerusakan di dunia ini. Ya, maka oleh Allah diabadikan dalam surat Al-Isra. Nah, ya perhatikan kurang sadayana. Surat Al-Isra, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qadayna ila bani Israila fil kitabi la tufsidunna fil ardi marrataini wa la ta'alunna 'uluwan kabira. Wa qadayna ila bani Israil. Allah telah tahu betul, ya, karakter Yahudi. Allah nyawan pisan. Bangkawarahna Yahudi Allah tahu betul, ya. Jadi sebelum dilakukan seperti kemarin, yang membantai kaum muslimin di Masjidil Aqsa yang sedang tarawih, Allah tahu betul memang biadabnya orang Yahudi. Kata Allah, wa qadaina ila bani Israil, aku betul-betul tahu, ya, karakter orang Yahudi. Apa yang diketahui Allah? La tufsidunna fil ard. Yahudi pasti nyieun karusakan fil ard, di bumi, di dunia, lain saukur di Palestina. Jadi Allah sudah tahu betul bahwa Yahudi punya karakternya adalah karakter merusak, ya. Kalau hari ini membantai kaum muslimin yang sedang tarawih, memang Allah sudah ngasih tahu kepada kita semua, ya, bakal membuat kerusakan di dunia ini. Bukan hanya di daerah Palestina, lebih dari itu, kerusakan itu akan dia lakukan fil ardi. Fil ardi di mana? Bumi sadayana. Ya, bukan hanya satu kali, marratain. Dilakukannya kerusakan itu dua kali. Dulu pernah melakukan kerusakan, diselesaikan dengan hadirnya Kanjeng Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, ya. Terus beres dengan adanya para khulafaur rasyidin, dengan adanya para khalifah, ya, sampai khalifah yang terakhir tahun 1924 ya. Kemudian karena khalifahnya lagi sudah tidak ada, sekarang membuat kerusakan yang kedua kali. Dua kali nah ayeuna, ya, yang kedua kalinya membuat kerusakan
Ayeuna di zaman kita, di zaman umat Islam yang setelah para nabi, para khalifah sudah tidak ada, ya. Maka mereka membuat kerusakan. Seperti apa mereka membuat kerusakan di bumi ini? Ya, yang kedua kalinya ini, bagaimana caranya mereka merusak dunia? Yaitu dengan menyebarkan ajaran ke seluruh dunia lewat Amerika, lewat kekuasaan. Ajaran apa? Ajaran mereka, ajaran Yahudi. Kapitalisme, liberalisme, demokrasi. Ya, maka diurang ada sangat tentang ajaran demokrasi aja tadi diurang. Ayah. Seharusnya umat Islam itu sadar bahwa itu ajaran Yahudi yang sengaja oleh mereka disebarkan ke seluruh dunia termasuk ke Indonesia. Akhirnya karena Indonesia melaksanakan ajaran Yahudi, Indonesia jadi rusak. Hartos nyambung teh Indonesia rusak teh. Carut marut, negara beunghar tapi kieu kaayaanana, gunung gararundul, longsor di mana-mana, nya bumi geus dararobol. Ngadobolan kan ngarusakna sebenarnya mah orang-orang kafir. Kenapa orang kafir mudah ngadobolan gunung salak, Pongkor? Kenapa orang lain gampang, orang asing ya mengkeruk emas kita dengan mudah karena diterapkannya ajaran mereka. Kapitalisme dengan ajaran demokrasi kapitalis, maling oke dianggap maling. Maling nak diizinkan rek maling kumaha ya. Menang imahna bagus, di jerona loba masa segala macam, diundang pemandang maling kadarieu, maka ditulis dirinya, silahkan maling sepuasnya. Disebut maling moal, pakai undang-undang resmi, jadi formal kalau bahasa sekarang. Ada undang-undang sumber daya alam, ada undang-undang minerba. Ya, ada undang-undang segala macam yang mempermudah orang asing mengambil kekayaan aya di Indo. Begitu caranya merusak, dengan menyebarkan kapitalisme ke seluruh dunia, menyebarkan liberalisme ke seluruh dunia, menyebarkan demokrasi ke seluruh dunia. Maka begitulah mereka menjadinya alat penjajahan yang dilakukan oleh orang-orang asing, oleh orang kafir terhadap negeri-negeri kaum muslimin. Bukan hanya di Indonesia, tapi hampir di seluruh dunia. Maka Allah betul mengatakan, tahu karakter kebiadaban Yahudi, la tufsidunna fil ardi Allah tahu betul bahwa Yahudi akan melakukan penjajahan, merusak dunia dengan cara menjajah dunia ini dikuasai menjadi super power, menjadi super power. Begitu. Jadi Quran hebat sebenarnya, mah lain ngajelaskan tentang wudu doang. Imam ngajina sih mau naik kelasnya, ngajina mah hayang babudu tiba heula teu naik-naik lamun dibaratkeun sakola mah TK ge teh can angeus-angeus tiba heula jadi TK we. Naik ngaji kudu rada naik atuh. Babudu mah geus hafal urang. Namun Pak Haji ngajarkeun ka budak SD tuh madrasah santri ka karat asuh
Jangan naon ngajarkeun masalah wudu, salat, bacaan salat, usolli. Ayo urang mah mesti baheula salat, mah geus apa. Malah salat mah model baher teh mah tereh mah ya mah. Masa dijawab tereh amat. Udah tiba heula cenah. Bari peureum ge bisa salat. Ieu teu moonang euy. Salat bari peureum ulah ya. Jadi ini teh yang dibaca ku Pak Haji teh Quran, lain Quran. Jadi Islam teh sebenarnya ya luas, bukan hanya membicarakan tentang masalah sholat, sampai karakter orang Yahudi mau buat kerusakan di dunia ini ada dalam Quran. Sabar kali yang kerusakan anak bejaan bukan. Namun umat Islam daek mikir, daek kembali kepada syariat Islam. Kita tahu apa yang akan terjadi pun di masa yang akan datang tahu, sehingga kita bisa menjadikan pegangan. Oh, apa yang harus aku lakukan hari ini? Ya, oh kata Quran, engke bakal terjadi kia cek Quran. Orang kuduna mengikuti Al-Quran kamari teh namun Quran geus papisah jeung sultan maka orang kudu nyekel kana Quran ajenting rada jauh ke sultan mah asal ulah jauh tina Quran ya rada teu boga duit doang meureunna ya kitu doang saleutik lah ya tapi pan mendingan deket karena Quran, artinya orang iman terjaga, ya keselamatan kita juga terjaga. Tapi kerusakan yang dilakukan oleh Yahudi ini tidak akan lama. Ada kabar gembira yang ingin disampaikan pada malam ini, pada pagi hari ini, ya ingin kita sampaikan bahwa umat Islam itu punya prospek masa depan yang hebat, yang gemilang menurut Al-Quran. Ayat berikutnya, ayat yang kelima, ya Allah Subhanahu Wa Taala dalam surat Al-Isra, ya silakan dibuka bisi Quran ayat. Habib. Tak Quran mana. Ya, kesikeun dihafalkeun nya. Nah, surat Al-Isra teh samemeh eta Al-Isra teh subhanallah di asra teh dibaca. Atau poin teh ngajina Pak subhana tara diteruskeun. Palebah sholat itu dong dijelaskan Isra Mi'raj teh. Makanya mah nya kudu nama para ulama teh lain yang saukur ngajelaskeun subhanalladzi asra bi abdihi laila minal masjidil haram ila masjidil aqsa. Nya lain ayat eta doang, ayat nu kaopatu. Ya wa qadaina ila bani Israil fil kitab la tufsiduna fil ardi marrataini wa la ta'lunna uluwan. Lain yang saukur ngarusak di dunia 2 kali wa la ta'lunna uluwan kabira. Yahudi ngarasa congkak sombong kalawan sombong deui aing nu panggagahna di dunia kitu saya pokona mah. Makanya umat Islam dianggap naon wae mah jadi teu kajen teh teu boga salah ditepaehan we. Teu kudu boga salah umat Islam di sana tuh. Aya ibu-ibu duaan tiluan gitu liwat tentara Yahudi nyekel senjata. Ya. Cek babaturanana coba. Bedil mana bagus kan itu? Bagus tuh. Tembak tuh. Gitu. Mun urang mah latihan nembak teh nyimpen kaleng susu di ditu karena coba tembak sia tuh kaleng susu tuh. Ayo di mana kaleng susu jadikeun sasaran umat
Islam. Karena salianti umat Islam disebutnya domba. Ya, maehan umat Islam teh sarua dengan maehan. Maehan embe. Kita nembak kalau susu dia tadi tes. Teu kudu make aya salah. Ya Allah, ya. Kang Kemar aya manuk nya. Mal asup deui moal. Mari asupnya. Nyawa urang geus dalamkeun tentang tawon, manuk nu asupnya. Tapi ieu walami aya kabar gembira ti Allah. Makanya orang kudu yakin karena Al-Qur'an. Dengekeun. Fa idza jaa wa'du ulahuma ba'asna 'alaikum ibadan lana uli ba'sin syadid fajasu khilal diyar wa kana wa'dan maf'ula summa radadna lakum karrata 'alaihim wa amdadnakum bi amwalin wa banin wa ja'alnakum aksara nafira. Idza jaa wa'du ulahuma, kerusakan anu dilakukan oleh Yahudi, kerusakan ya, supaya bisa dilihat nanti di videonya ibunya, dan supaya umat Islam tahu ini bahwa Al-Quran yang berbicara. Fa idza jaa wa'du ulahuma, apabila telah datang janji kemenangan, janji kekuasaan yang Allah akan berikan kepada umat Islam, ya, jadi umat Islam akan menang. Wa'du ulahuma, ya, janji kemenangan di balik kemenangan umat Islam dari kerusakan yang keduanya, ya, atau salah satu dari keduanya, ya. Ba'asna 'alaikum ibadan lana, Allah akan segera mengutus hamba-hamba Allah. Hamba-hamba sangat hamba Allah. Amin. Ya Habib, ya, salah satu orangnya. Mudah-mudahan orang sing kalem dia. Maka harus jadi berjuang khilafah kalau ingin masuk. Ya, nanti kita bahas wa'dunnya nih, wa'dun. Janji itu yang dimaksud janji itu janji nu mana ya Allah? Allah akan mutus kepada kalian hamba-hamba Allah, hamba-hamba Kaulah anu agung, uli ba'sin syadid, dia memiliki kekuatan yang sangat dahsyat. Ya, Allah akan segera utus pasukan kaum muslimin, tentara-tentara kaum muslimin, ya, yang dipimpin oleh seorang pemimpin yang saleh. Kemudian tentara itu memiliki kekuatan yang sangat dahsyat, masya Allah. Uli ba'sin syadid, tidak bisa dikalahkan oleh Yahudi, ya. Fajasu khilal diyar, intelijennya menyebar di setiap tempat. Quran ngomong intel. Masalah wudhu doang Quran teh. Naik kelas atuh ngaji teh. Bab najis deui, bab najis deui di bab heula. Moko apa ngasih tok, bola aja geus nyaho meliwat atuh. Akhirnya pemahaman orang teh, pemahaman saya awak gede, terus hayang bodas dia masih awak blok 2 kilo, kayak suara cip saya segede nol denta, anak sebulan awak gede, nya umur karena, akhirnya kena petasan di kelepek.
Oh, kagak ruwet sih. Kaget. Umat Islam gitu lah, pemahaman anak TK. Ayo awak gede, awak meskolot. Kau kat kowe sadik bunuh. Kau di kamar. Lila pae ke kunci. Itu bunuhan iya. Akhirnya karena ditoel segitu guys. Geus bunuh. Eta akibat pemahaman anak kok sayang letik tentang ciak kayak suara ciak kan ya Allah dulu ya dijieun diciptak mah aja nanti saya harus sedikit luas dadanya pemahamannya nambah akarak beda usoli ulah dibikin kaseling ewaan itu make kunut ya henteu ya atau beda kunut mah datang perkara sunnah dan menyebabkan jelema ai sunnah mah dosa telah dipakai atau lamun Allah wae ge teu nyebut dosa kunaon urang nganggap musuh ai nu ngalakukeun dosa malah dihantepkeun judi malah dibaturan ces yes ai nu ngalakukeun dosa ces anu teu ngalakukeun dosa musuh sia maksudna anu ya ulah kitu dulur ulang sami-sami dulur ya balik deui jadi intel ini nyeritakan intel jasus teh intel tapi intelnya intel umat Islam anu lain ngintelan memata-matai umat Islam lagi intel umat Islam menjadi tugasnya memata-matai orang kafir intelnya berada di mana-mana Fajasu ila dia wa kana wa'dam maf'ula kemenangan yang Allah akan berikan itu akan segera dilaksanakan maf'ula itu akan segera direalisasikan akan segera didatangkan percaya terkena janji Allah ya. Nah janjinya janji mana dijawab oleh Al-Quran surat An-Nur ayat 55 catat surat An-Nur ayat 55 nah, An-Nur pas ngaran majlis jadi ngaranna An-Nur ya dina Quran ayat ngaranna surat An-Nur ayat 55 naon janji nu dimaksud ku Allah bakal dipasihkeun ka umat Islam janji apa yang Allah akan berikan kepada umat Islam di akhir zaman kita ini untuk menghentikan kerusakan yang dilakukan oleh Yahudi nah, ya janjina wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilus shalihat Allah janji ka jalma anu iman ya Allah telah berjanji kepada orang yang beriman dan beramal apa janjinya la yastakhlifannahum lamnan terpanjang la yastakhlifannahum fil ardu Allah bakal ya masihan ya janji Allah ya janji Allah akan memberikan kekuasaan anu berbentuk khilafah coba damukeun ya Allah akan memberikan kekuasaan anu berbentuk khilafah umat Islam teh bakal dipimpin ku seorang khalifah deui fil ardi lain di Indonesia doang tapi khilafah mah fil ardi berarti di seluruh dunia. Karena kalau hanya di Indonesia saja nanti seperti kemarin ya orang Indonesia dalam di Indonesia doang ya kita malah urusan orang Indonesia ya
orang urusan Palestina. Sabodo teuing lah salah di urang we masa loba ngomong gitunya. Padahal umat Islam kamari geus nyaritakeun bagaikan satu tubuh, lamun dina culuk dina indung suku raheut kabeh kudu ngarasa nyerina. Nah, ya. Jadi Allah akan ngajanjikeun la yastakhlifannahum fil ardi. Allah bakal masihan kekuasaan, kepemimpinan fil ardi di dunia ieu nya berbentuk khilafah. Yakin teu tina janji Allah ieu? Bahwa Allah bakal memberikan kekhilafahan di dunia ieu ka umat Islam. Bahwa umat Islam bakal dipimpin dari seorang khalifah. Yakin nggak? Kenapa kita harus yakin? Karena ini dijanjikannya oleh Allah. Kalau oleh manusia mah mungkin nggak usah. Tidak kudu yakin lah. Kamu jelema tukang bohong mah pasti nggak bohong sama. Allah mungkin tuh nggak bohong. Mustahil nggak bohong. Innallaha la yukhliful mi'ad. Sanyanya Allah tidak mungkin menyalahi janjinya, mengingkari janjinya, nggak mungkin, mustahil. Allah tidak akan mengingkari janji. Jadi khilafah ini di dalam surat An-Nur dijanjikan oleh Allah, bahkan ditafsirkan oleh Imam Ibnu Katsir, hada wa'dun minallahi ta'ala. Ini adalah janji dari Allah Subhanahu wa taala li rasulihi, pikeun Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, atau di hadapan Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bi annahu sayaj'alu ummatahu khulafa al-ardi, bahwa janji Allah di hadapan Kangjeng Rasul akan menjadikan umat Rasulullah urangnya khulafa al-ardi, jadi khalifah di dunia. Janji lagi itu tak? Allah janji ke Kangjeng Nabi Muhammad, ya Rasulullah, cek Allah, kaula bakal ngajanjikeun diharapkan anjeun umat anjeun anu iman jeung anu beramal soleh bakal dijadikeun khulafa al-fil ard, khalifah di dunia. Dengan adanya khulafa a'immatan nas diperjelaskeun deui dia. Yang dimaksud khalifah fil ardi itu a'immatan nas wa wulata alaihim, pemimpin seluruh manusia. Kudu nama lain dipimpin ku Amerika, seluruh dunia teh kudu nama dipimpin ku umat Islam, ku khalifah nu takwa, wa wulata alaihim, jeung para wali teh gubernur, maka di urang aya ngaranna wali kota. Wali kota eta waliullah apa wali naon ayeuna? Sebenarnya kalimah wali kota teh eta peninggalan di zaman baheula ketika Islam tiba. Baheula mah gubernurna disebut wali. Makana walina baheula mah sok dibarengan jeung sultan Hasanuddin jadi wali Banten. Tapi penguasa. Horeng pusatna khilafah di Turki, Banten jadi gubernur bagian dari kekhilafahan Turki. Maka Sultan Hasanuddin Banten disebut waliullah. Urang mah disebut wali teh yang saukur pemahamanna di mana doa na mustajab sacidung metu saucap nyata eta wali. Lain eta doang, eta bener pemahaman, eta bener. Tapi selain itu wali teh nyata boga jabatan karena menerapkan hukum Islam. Ai wali gubernur menerapkan hukum Islam jadi wali. Kos wali Sunan Kalijaga nama asli nama Qadi Zakat. Qadi teh hakim, zakat teh cerdas.
seorang hakim yang cerdas. Nah, diganti ku Belanda karena kali jaga pijian filmna nuan Cikuluwu dina waktu tapi ketalungkutan nya aduai nuan Cikuluwu mah bari teu salat teu naon menyateuin dimuliakeun ku Allah. Di dia ya baheula almarhum tah cara ogena mana betul bah eta teh sekarang Mbak Uju tingora tapi ke aki-aki nuhun eta kitu aya Cikuluwu lamun nuhun wahangan jadi wali kudu nama Abah Uju ge kudu geus jadi wali tapi kamu kan karena yang dimaksud lain nuhun wahangan jadi wali nerapkeun hukum harap dimuliakan orang teh mun hayang mulia teh kitu kudu daek jadi pejuang Islam insyaallah dimuliakan bakal jadi wali bakal insyaallah asal kayak diterapkan syariat Islam bisa ya bisa terjadi orang jadi gubernur asal dina waktu jadi gubernur nerapkan hukum Islam ya wali sacidung metu sebab nerapkan hukum Islam. Lain ku sebab nanaon, ku sebab nerapkan hukum Islam. Naku Allah diangkat derajatnya ku Allah. Doa na mustajab. Atuh aya geus eueuh dosaan, hukum-hukum Allah dilaksanakeun mah jadi dosana teu aya. Nah, nya. Jadi lamun geus khilafah tegak ya dengekeun ya Yahudi bakal diangeuskeun ya bahkan dina hadis Rasulullah SAW catat ya la taqumus saah kiamat moal datang dengekeun la taqumus saah kiamat tidak akan datang moal kiamat moal direjekkeun di dunia cekak-cekang yang Rasul hatta yuqatilul muslimun al yahud sehingga kaum muslimin merangan heula Yahudi fayaqtaluhumul muslimun maka kaum muslimin ya di perang eta ya membunuh Yahudi jadi nu eleh ya nu jadi pan kamu dina perang ya jadi kalimahna fayaqtaluhumul muslimun itu jadi fa'il maf'ulnya Yahudi jadi korbannya Yahudi muslimnya jadi fa'il jadi yang menang berarti umat Islam ayeuna anu dipaehan umat Islam tapi dina hadis nama nu maehan umat Islam kudu nama ya jadi akan kiamat tidak akan akan dijadikan kiamat ku Allah samemeh umat Islam merangan heula kaya Yahudi karena Yahudi ieu bangkawarah bukan main kudu dianggeuskeun kudu dibereskeun urusanan karena congkak nggak mau nurut ke Allah Kanjeng Nabi dihina Allah dihina agama Islam dihina umat Islam dibantai Allah tidak akan diam akan segera mengutus hamba-hamba Allah yang mempunyai kekuatan yang sangat dahsyat tentaranya kuat pisan intelijennya juga di mana-mana ya tapi ini harus kalau berbicara intel dan sebagainya umat Islam harus punya pemimpin intel kumaha sanu rek gaji ayo khalifah nama benar gak? Model orang mereka gaji intel di mana-mana model orang anu disebut bahwa punya kekuatan yang sangat dahsyat bukan pemimpin umat Islam berbentuk khalifah kemudian punya pasukan yang sangat kuat intelijennya di mana-mana ya kemudian
menyatakan jihad fisabilillah melawan Israel. Akhirnya yang menang umat Islam. Samemeh ieu kiam non moal kadiga hancurkeun dunia, samemeh umat Islam merangan heula Yahudi. Payak talahumul al muslimun, kaum muslimin memerangi Yahudi keok ya, bahkan mereka ya Yukhabbiul Yahudi nyara rumput ya, fayaqulul hajar wasyajar, sampai batu wasyajar pohon ya ngomong. Jadi nyumput Yahudi dibalik batu, dibalik pohon nyara rumput kusiun-siuna kaum umat Islam kalau labur, maka si batu ngomong, si tangkal ngomong. Coba ini bakal terjadi ya. Hadis Rasul menyebutkan ya, batu ngomong kieu, ya muslim ta'al, ya muslim ka dia muslim maukim ka dia maukim lana nutang laya ka dia. Jadi orang Islam dipanggil san manggil batu, san manggil pohon, ya muslim ta'al, muslim ka dia, tentara muslim ke sini. Hadal yahudu warai faktulhu, nih Yahudi ngumpet di belakangku, bunuhlah. Waduh, eta batu ngomong gitu, batu ge termasuk geragetun torido nya umat Islam di paraehan kumaha cek batu ge sia lamun aing misal ngaku kaluhur ingang sia-sia bae belet ngan ku sebab batu Allah leungeunna jeung umat Islam perlu kudu ka surga. Lamun ku batu dipek-prekna sirah orang Yahudi, batu nang ka surga, orang Islam nang kana neraka. Kuduna eta batu dicokot ku mangnam enangna nu nakolkeun kana sirah Yahudi kabeula. Tugas tuh. Engke nu ka surgana mang gitu, maka disebutna hamba. Di dia disebutna ibad teh wa asna alaikum ibadallana. Ibad teh berarti urang umat Islam. Kenapa hari ini Allah tidak mengutus burung ababil? Gitu sebenarnya mah, namun mudah sebenarnya Allah kalau mau membantai Yahudi, menghancurkan Yahudi pakai burung ababil beres. Ulah burung ababil ayeuna piit we dikirim bol ka ditu. Ya, seperti maehan Firaun, seperti maehan Namrud, maehan Abraha teu pira, asup we sireum ka dieu kana ceulingan tret paeh eta si Abraha. Sebenarnya mudah bagi Allah begitu. Ngan lamun make sireum nu ka surga. Naudzubillah urang jadi kana. Jadi ngajelaskeun kieu ge urang ieu berharap urang ka surga. Nah, ya layak enggak nih lamun teu ngabela kana agama, teu ngabela kana Quran, teu ngajelas-jelaskeun acan rek kumaha cek Allah sia alasan aing pikeun ngasupkeun anjeun ka surga. Kalau kabareng jeung Yahudi ka ditu main bola kamari rek didama-dama ya pasti berenang kayak bareng jeung Yahudi kayak mah ditu nggak layak masuk surga, layaknya makanan neraka. Naudzubillah min. Oleh karenanya bukan berarti Allah tidak berani atau tidak mampu untuk mengirimkan pasukan ababil, burung ababil seperti zaman dulu. Ya, kenapa hari ini? Karena menunggu umat Islam bergerak supaya orang kasur. Mulai dari sekarang kita paham apa yang bisa kita lakukan hari ini lakukan.
menyadarkan umat Islam seperti ini lewat video supaya dibaca oleh orang lain, bisa dia oh orang Quran teh nyaritakeun tentang masa depan umat Islam. Oh iya. Ya sengaja direkam seperti ini supaya ya nambah orang yang sadar seperti kita, nambah banyak. Orang yang tahu ngerti seperti kita nambah banyak. Ya, ini sumbangsi kita terhadap ya umat Islam. Kalau khilafah tegak, ya di sini dikatakan kata Rasulullah SAW, ya summa radadna lakum karrata alaihim, Allah kembalikan peradaban dunia ini kepada umat Islam, wa amdadnakum bi amwali wa banin, Allah tikal-tikal anjeun, Allah lipat gandakan kalian umat Islam bi amwal dengan harta yang banyak. Tuh balik deui kan harta deui wae. Wa banin anak oge lo. Anakna 50 saurang. Ayeuna ka sabaraha? Karak 7 ayeuna mah anakna. Ya, engke mah anakna 50 ewang saurang. Ngan lawan anakna loba kira-kira istrina hiji apa? Kuat. Tapi rahasia laki lah namanya. Bapak ibu-ibu di dia bersila anu kasinggung ya. Pokoknya mah nyaritakeun anak aya Al-Qur'an mah kitu, teu nyinggung. Nyaritakeun anak ku Allah bakal dilobakeun hartana jeung anakna. Geus kitu bae doang. Duit loba anak. Oh, rek naon deui coba. Ya. Tapi janji kudu tegak khilafah. Nggak mungkin kita bisa memerangi umat Islam, orang Yahudi, umat Islam nggak mungkin bisa memerangi Yahudi kalau tanpa khilafah. Kita juga tidak mungkin menguasai dunia kalau tanpa seorang pemimpin namanya khalifah. Tidak mungkin kita bisa menang lawan Yahudi kalau bukan seorang khalifah yang mengaturnya. Dan tidak mungkin juga ya dunia ini sejahtera, kita banyak harta, banyak anak, maka kalau tanpa kepemimpinan Islam ya. Setelah dibanyakan harta dan anak, wa ja'alnakum aktsara nafira, maka umat Islam akan dijadikan penduduk dunia yang mayoritas. Panglobana urang. Ayeuna mah penduduk dunia teh seluruhnya hampir 8 miliar, 7 miliar sekian. Umat Islamnya hanya 1,5, 1,6 lah. Ya. Jadi 5,4 miliar masih kafir. Jadi yang mayoritas siapa? Kafir. Berarti ayat ini sudah terbukti belum? Belum, karena dalam ayat ini menjanjikan Allah wa ja'alnakum aktsara nafira, Allah akan jadikan penduduk dunia ini mayoritasnya umat Islam. Aya nama karena minoritas. Ayat penduduk dunia secara keseluruhan mah penduduk dunia nu hirup ayeuna kabeh nya 7 miliar leuwih. 7 miliar, 2 kalau nggak salah. Umat Islamnya 1,6, berarti 5,5 miliar masih orang kafir. Lobaan kene kafir apa lobaan kene Islam? Ya, lobaan kene kafir. Umat Islam baru 1,6. Eta ge jeung nu tara salat dihitung. Berangan-berangan. Jeung nu borangan dihitung, nu tara ka masjid dihitung, nu teu puasa dihitung, nu teu salat dihitung. Nu KTP-na doang di. Karuan anu jangkotna bodas mah. Hebat eta mah. Ya. Ieu mah nu tara ka masjid ge dihitung. Ya, lamun disaring deui ayat deui. Nyompor. Atuh lain 1,6 nyompor loba misalkeunana di pangayakanana salat teh heula ieu eta napi puasa.
hiji pangayakanana salat, pangayakan kedua puasa diayakin. Atuh loba nyompor loba. Lain 1,6 tekor boro-boro mayoritas. Eta mah wayahna jeung nu kitu-kitu patut lah dihitung ge 1,6 ge jeung kuantitas doang, kualitas namun secara kualitas nama wallahu a'lam bishawab. Bari setengahna bari barerangannya. Atuh Bu. Yang penting kamu cara haji kabeh mah. Atuh. Ya, nah ini penting. Pengelana ayo. Pentingnya orang kudu ngaji. Ya, aya nyaho dalilna kieu cek batur kitu cek batuna ngomong anu ngogoreng kana khilafah teh loba. Ngogoreng kana khalifah teh loba. Ini tuh dia papengaruhan ke orang kafir loba. Urang mah teh kudu ngadengikeun batur, ngadengikeun Quran. Cicing we guys. Euing cek batur kumaha ge? Cek jelema mah teh apa hese. Pas baheula teh ning aki-aki jeung incuna naik himar. Nya. Lamun hayang bener cek jelema, moal aya bener na jelema mah. Aki-aki caritakeun tong. Jelas. Ya, aki-aki naik mawa himar ke pasar mimiti nyoba hayang penilaian jelema mimiti cek aki ka incuna kasep yuk orang naik himar duaan melentaikan kuduaan si abah nanti harap incuna di tukang nah liwat kan ukur ngopi ya eta nu ngopi ngomong kieu bego aki-aki kolot kapoe himar segede gitu ditumpahkan kedua. Oh jangan salah jangan kayak gitu mah ayo nama anjeun turun abah nu cicing di dia jadina si abah nawe di luhur yeuh dina kuda dina himar incuna nu leutik kita nungtun tuh ya liwat deui kana ngopi cek ngopi bener kolot kapoe incuna kita nuntun tangkurakna kalakang aja dong naluhureun tong udah tereukeun bener eta teu mikir sama sekali takolot teh jang salah jang bener ayeuna ujang naik abah nuntun tuntun si abah nuntun lewat kene wae kan keur main catur ya di pos ronda bangunan objek ngomong dah liwat diomongkan kene wae cek eta nu catur deh benernya kita budak teh kurang ngajar ka kolot curang teh budak nya kudu mah kolot kudu jamadama ieu mah kalakan yang celewe teh budak teh culang doratas ya ka kolot kolot ngeh kita leumpang nuntun duh jam salah kene wae jam salah geus ane mah ulah aya nuntun ulah aya numpakan barang nya ujang nuntun di hareup abah nu ngagiringkeun di tukang liwat deui kan catur teh ngecek nu catur teh bego kabihan ka kolot nya jeung naon ge mawa kuda teh nya pas gitu ngadodorong motor hiji dituntun hiji di pengen kayak mau motor itu ditumpahkan jadi aya yang harapan jelema mah hayang menang pembenaran ti jelema mah hese moal aya bener mendingan nyakel dalam tina aya cegat Quran kitu mah pasti bener jeung teu cek jelema salah ge nya khalifah ieu cek Quran aya bakal datang jeung cek seluruh jelema salah oge ulah ngadengikeun jelema kudu ngadengikeun Quran maka pentingna ngaji di dinya nya sakitu anu kabihatur mudah-mudahan urang sadayana aya dina rahmat serta maghfirah Allah Subhanahu wa taala amin
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillah ajma'in. Rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Afdhalus salawat wa asyraful makhluqat bi adadi anwa'i rizqi wal futuhat wal kalimati abasitul ladzi yabsutu rizqa liman yasha bi ghairi hisab. Alaina ya Allah rizqan halalan thayyiban wasi'an mubarakan fi min kulli jihatin min khazaini ghaibika bi ghairi minnati makhluqah bi mahdi fadlika wa karamika bi ghairi hisab. Ibni bihi ma'hadina wa buyutina masjidina majlisina wa fihi ila Makkah al-Mukarramah Madinatul Munawwarah hajj wa umrah wa dinina wa dunyana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa taqabbal minna salatana wa siyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa tadarru'ana wa takhussu'ana wa taqsirana ya Allah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal du'ana innaka antas samiul alim.